langsung sholat naon istirahat tas isya pada isya langsung ka imah ulah ngobrol isuk-isuk maksudnya kejadian kos gitu aya naon ngaji bada maghrib lain bada isya ngaji bada maghrib minhajul abidin ngaji badal maghrib minhajul abidin seperti eta tah kejadianana terus sholat isya bada ngaji ka imah isukna kukula ditanya kok ngaji rada lain deui aya naon tadina teu daek carita kabladina carita jadi neuleu jelema nu make jubah ti dieu ti kaler aya tembok di dinya pan di kaler tadiuk katingali terus kene ngaji terus ka hareup pan majelis keur tembok di hareup da lain kieu diuk geus bae di dinya diuk di deuleu deui keleumpang deui ka dieu terus bae ngaji keleumpang deui dalam hati nanya eta sejin apa manusia di hati abah kunaon tu aya nu ngaharewos Imam Ghazali keur hadir Allahumma ya rafi'ad darajat Allahumma ya rafi'ad darajat Allah kakumaha cek Gusti Allah fadzuqul azab bima kuntum taksibun geus ulah loba omong ulah loba cacalatan cek Gusti Allah fadzuqu kuari mah geura rasakeun bae siksaan bima kuntum taksibun kusabab kupur-kupur nu kumaneh di usaha waktu di alam dunia kakupuran maneh waktu di dunia kuari karasa kumaneh kuari mah urang ningali Yahudi menganiaya muslim di Palestina anu luar biasa secara lahiriah mah pohara jasa tetapi lamun urang nyulusup ka jero batin di jero penganiayaan buat teuing urang Palestina mah geus uncang-uncang di surga Allah secara zahir mah kuari keur dianiaya urang Suriah luar biasa budak-budak ditembakan segala awewe anu teu puguh teu karuh tamah pan lain urusan perang tamah penjajahan komodal ka Palestina dina zahir mah tetep bae urang nyeri anu luar biasa buat teuing di batin mah manehanana geus seserian di sorga kitu keneh di Irak sedengkeun sasaran anu terakhir sakumaha kukula dicaritakeun ke setelah Yaman ieu engke bakal ka Indonesia ge henteu sakabeh Indonesia nu ditiheulakeun di Cikupa siap-siap bae Cikupa ya Allah ya Rabbi dek kumaha gitu ayeuna urang dek berlindung ka mana coba ayeuna mah dek berlindung ka mana boro-boro masalah nu gede masalah nu leutik geus eueuh tempat perlindungan ku ari mah ja politik teh kapan geus didominasi ku Amerika terutama perekonomian geus didominasi ku Amerika nu berjalan di dunia khususnya di Indonesia ieu adalah perekonomian Amerika urang meuli naon bae geus persentasena untuk kelangsungan Yahudi kelangsungan Nasrani urang meuli naon bae di dinya teh aya sekian persen untuk gereja leuh kumaha atuh berarti satu sisi urang benci terhadap Kristen di sisi lain lantaran nyana nu ngadominasi tentang politik jeung perekonomianna urang nyumbang ka nyana sadar atau tidak sadar seperti eta lah dikondisikan seperti eta kubodona urang sebagai bangsa Indonesia anu tetap bertekuk lutut di Amerika urang tinggal nyalakeun penggede urang bae kokos kitu atuh hese kembali deui urang ka urang kunaon atuh ketika urang dek milih teh pan kiai geus ceramah bae sing hade nu tadina mah sarua bae kiai itu ge sing hade mulai barang dibere saeutik sing hadena rada detik sing hade barang dibere rada gede nek barang dibere deui cicing mah ta iya dek kumaha je kembalina maka urang-urang kene ketika baheula teh urang embung boga pamimpin di gubernur teh awewe lantaran urang nyaho dek bener dek salah tetep urang mah ulah waka milih awewe bae lantaran tamah awewe mah haram kudu lalaki bae heulanan kiai sepakat Banten Serang Tangerang kabeh ulah milih awewe malah kiai aya anu nyieun kitu pernyataan tanda tangan
dilarang memilih wanita timbul di Kabupaten Serang jeung Pandeglang datang ka kaulapan ka dieu gua ditibet tanda tangan teu kudu tanda tangan aing mah geus ngomong bae haram tiba heula ge ulah milih awewe geus teu kudu tanda tangan eta bae nu tanda tangan tidinya teh pertanggungjawabkeun tanu tanda tangan bener apa henteu aing mah geus make Al-Qur'anul Karim ayo bari tuh nya kiai kumaha eta tungtung nama horenganan eta teh nya nama deuk dijadikeun proyek ya aing mah nyaho jasa teh ka kiaina ja datang ka imah man minta tanda tangan wariga deuleu bae kumisna minta tanda tangan kula teu kudu tanda tangan tanyakeun ka jamaah aing mah geus ngaharamkeun milih awewe geus teu kudu eta bae teu pertanggungjawabkeun hagas kumaon kabelah dieuna dibere mulai eueuh soraan diumrohkeun jeung Kipu Doli pan ka ditu henteu Kipu Doli mah bareng doang atuh ku baru untuk apa di Pandeglang kiai kudaon milih awewe di Serang milih awewe ketika kurang disindiran weh kunaon milih awewe ieu mah lain salat cek cenah pemimpin negara haram soteh mun jadi imam salat oh kitu kakak atuh kumaha kakak bae tuh ka ditu geus atuh kumaha kakak bae urusan ku kakak teu pan eta geus kumaha tuh kiai teh kos kararitu masyaallah tak jadilah hasil pemilihan nyana nu menang lantaran kiaina diumrohkeun kiaina dibere motor beat dibere poswan dibere motor naon kana deui hiji teh naon tuh emang sia mah kabere nyaho bae sekupi segala mio ambalayah ka dituna menang terjadilah setelah kemenangan alhamdulillah wali gubernur urang masantren itu kapan hese di urang teh boro-boro endek menyatukan suara visi dan misi eta bae heula data kita gagah jasa selama perjuangan daek dibere nu kieu moal anggeus kajen kumaha selama urang berjuang naon bae butuh nu kieu moal anggeus cek nu ditampal lampon naon teh nu kieu nah sia mah nya pokona kieu bae lah pokona mah naon eta kieu bae pokona mah moal beres jadi nu mantak raruntuh ge pondok pasantren teh eueuh santrian ku gara-garanya ngabutuhkeun ieu Golkar nyerang kata dina mah aya santrian alhamdulillah 200 mah aya mingguanana aya 500 mah aju kiaina dimunggah hajikeun ku Golkar asa hebat bae tas kapanggih jeung Baitullah nya teh toab dan lain sebagainya padahal lamun ditilik secara batin mah toabnya teh wallahu alam lantaran ulang mun ningali dina persyaratan munggah haji teh pan disinghade yang munggah haji maka de biayana kade di kitu-kitu kapan unggal kitab singhade hari ieu mah kiaina nyolonong ka ditu asa hebat bae balik ti ditu santrina mulai resah teu betaheun di pondokna wallahu alam padahal pondokna eta-eta kena sakitu gedong caina bagus listrikna bagus tapi dibere teu betah ku Gusti Allah balik hiji nyesa kuari tinggal tilu ge teu normal nu hiji lehoan bae nu hiji atel bae nu hiji hitut bae dek ngariung bingung diajakna nu mana eta kan bingung eta diajak nu gagaro bae ngisinkeun diajak nu lehoan bae komo atuh nu diajak nu hitut bae sia hitut itu ayo itu can datang ke tempat ngariungnya geus bebeja kiai yang hitut betekeun atuh hitut bae kudu bebeja dan geus dibetekeun ku nyana didadatkeun keluar bukur kepretkeun atuh itu bebeja sia begitu dikepretkeun kena bibir kiai tegal kiai bae balik cek jalan nyunyut balik ngetrok lawang nyunyut cek pemajikan abah sia mau berkat lauk cucut tah barang dibuka cucut nyunyut tah eta gara-gara kiai asup Golkar kos kitu eta teu sadar tah kiai sing sadar geura-ge ulama ieu mah lantaran hayu urang babarengan deudeuh jeung nyaah ieu ka kiai ulah kabita ku dunya lain Golkar bae naon bae pan geus jauh dina kitab ulah sok kabita hubud dunya cilaka kajen buku mah ge cilaka masyaallah
lamun dihitungan ku ari mimiti Ciamis Tasikmalaya Bandung Garut ulah mah nyaho terus kabelah dieuna Cianjur Sukabumi Bogor Tangerang Makomo lahir di Tangerang nyaho jasa nu hirup jeung nu paeh araraya keneh nu aya nyaho jasa kiai lagi terus ka Serang terus ka Pandeglang santrina arareueuh kabeh titah kusaha gerak Allah mingguan nu tadi geus aya 400-an terus 300 terus 200 terus 100 ku ari mah tinggal cak-cak buricak tinggal suuzon bae nu tinggi gara-gara kiai eta sih kunaon juga ngagara-garakeun ka kiai eta introspeksi di jero hate sia aya panyakitan bego hubu dunya tah ulah sok batur hubu dunya dirina cenah kiai eta mah hubu dunya pakaian ge bagus mobil ge bagus je disesuaikan hulu sia ku aing sia hate teh urusan pakaian urusan kendaraan pamereti Allah resep jeung henteu mah rahasia diri jeung Allah sia nu dipikiran ulah sok mikiran kiai batur kuno naik ke kiai anu mah anu kiai anu mah kiai anu sia pikiran goblok kuno mikiran kiai batur mah geus kawang-awang geus ka mana ibadahna nyana mikiran kunaon si eta sia saya Golkar teh kos kitu jahat jasa penjahat kelas kakap Golkar mah asal ieu kula nu mantap ngomong kitu kunaon eueuh batur ieu jangan luhurkeun agama kabeh parareum ji asal geus ka Golkar bae pelepas ai kitu mah ulah ka Golkar ulah kiai nu sajen bae ka Golkar mah aing mah kiai mah ulah bae hook ka amilna hook ka jurumiana ku ari ngararoko bae kiai kunaon ge nu deuk di pagahanana emang santri ajur kabeh ku beringin ku ari ngaroko na gelisong ku ari mah heran teh kiai teh daek nemah majelis geus kosong ya teh macan geus aya ti kudrat irodatna bae ai sia inget maka di nyelo satu geus nasibna bae ti ditu ayo tauhidna petakeun ku sia tuh ayo tauhidna petakeun ku sia tuh jas sia aya heuh nya kiainya tuh ujung-ujungna mah cerik leutik jana ge nah ieu tah teu karasa tuh jana di dunia teh kos karari acur lain hiji lain dua masyaallah mantap kayak kiai nu api ketika anak kiai nu ieu asup ka Golkar kiai nu ieu nganasehatan embung ribut gede ulah tetep nyana keukeuh lantaran pahar moko datang nu ieu si mamang nambung aing mah Golkar mah lantaran duniana terlalu jahat misa tek di dieu mah dibuang gede kekuatanna hanya cuman 2 tahun rengsek kabeh santrian hiji-hiji aja itu mau pasti kene ku ari ge eksis kene bae masyaallah aya naon buah eta Golkar sebab tadina teh cak Gus Dur adil apa kejam saya eta tah di mimitian tidinya tah hore kalau saya adil akan saya bunuh dengan cara yang adil kalau saya kejam akan saya bunuh dengan cara yang kejam tah kiai mah dibunuh dengan cara yang adil dibunuh karakterna dibunuh harismana dibunuh kabarokahanana dibunuh ilmuna ngan anehna kiai nu asup ka Golkar teh teu daekeun tobat heran aing mah heran heuh sakali deui endahan ngomongkeun ge kaayang aing mah tobat ka kiai teh ja ilmuna ayakeun keneh insyaallah lamun tobat mah kula nanya ka abah bah eta si kiai lamun asup ka Golkar heuh cekeun Allah terido eta lamun hayang bagus tobat cara tobat tuh ngebeulem pondokna eta kolot teu kira-kira ngomong lain pondok teh mah geus itu ngebeulem pondokna cekeun teh lamun can dibeulem can jadi teh mah tobatna tuh eta mah meureunnan nyingsieunan bae teh mah ka kula supaya kula ulah meureun aja kula ya ai duitna terus bae ku ari ge ya alhamdulillah kula lamun kadatangan tak kamari kan kula ajak keur poe Kemis datang bupati datang gubernur kula ngadoa mudah-mudahan ulah mere kai salamet aing lamun teu mere bener sasalaman teu mere naon dijabah berarti doa aing kajen aing teu kabayar ge daripada make duit siap mah gubernur teu mere berarti pelit kan kitu mere pelit kan berarti ngan emang teu hayang teu
Jadi lamun kadenge gubernur datang, bupati datang, lillahi ta'ala teu meureunan naon. Eta datang bunga bae secara kemanusiaan nya manusia kula manusia. Satu sisi suruh siling menasehati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Cek Golkar bohong ki uci mah. Soekeun ku aing sungut sia. Ih silih nasehatan kula mah tetep bae ka bupati kula nganasehatan bupati urang. Ka gubernur nganasehatan, ka wali kota nganasehatan, teureun kula mah nganasehatan. Cara kula nganasehatan kelalagaan, ke nasihat kelalagaan kana. Jangan ge sarua yang salamet di akhirat tembung ka neraka. Ji atuh sarua ku cara kula ke nganasehatanana. Geutuan ieun mere. Sebab nyana ge meureun dibisiki, hati-hati. Jangan suka ngasih sama Ki Uci. Emang kenapa? Kalau sedikit engke bahaya, kalau gede boleh. Ulah dibejakeun teu mere tak kudu kuat kos kitu. Babaturan teh jadi urang eueuh nanaon jeung bupati tetep akrab. Tetep ngadoakeun atuh asa kebutuhan-kebutuhan di negara engkena urang babari jeung gubernur akrab eueuh nanaon. Ulah sok hayang dibere. Tah lamun geus hayang dibere eta nu cilakaana, sing kuat seperti kitu. Jadi kaduluna akrab bae geus kura sakirang lalagaan ku kumaha ge minta hayang dibere jieunan. Geus bae juga beneran teu mere atuh geus pas narana beres geus. Nah eta bersihkeun ulah aya naon-naon salamet urang ngasehatan kanyana hati-hati titip bangsa titip umat sampai kerloon pan ieu kumaha atuh ieu. Tah ieu engke bakalna ieu tah di neraka bakalna pengikut-pengikut jarekanan ka pamimpin-pamimpin riweuh rame nu jejeritan bae aya nu ceurik bae aya anu nyarekanan bae aya nu gelut bae aya nu silih peupuh bae aya rame ngaranna ge siksa kumaha cek Gusti Allah fadzuqul azaba bima kuntum taksibun kuali mages ulah jejeritan ulah cerik ulah ribut ulah silih tinju eueuh paedahan lantaran kabege disiksa ku ari marasakeun bae ku maneh al azab siksa bima kuntum taksibun ku sebab kakupuran kamusyrikan anu ku maneh diusaha urang mah alhamdulillahirabbil alamin jauh jarakna urang ka Kangjeng Nabi tapi urang iman ka Kangjeng Nabi seakan Kangjeng Nabi hadir komo urang keur muludan assalamualaikum ya Rasulullah assalamualaikum ya Habiballah assalamualaikum asa aya Kangjeng Nabi na Masya Allah ketika neuleuh nu ngabangun masjid eta tapan parentah Kangjeng Nabi ternyata asa aya Kangjeng Nabi na ketika orang ningali nu ngabangun majelis eta teh akan parentah Kangjeng Nabi asa aya Kangjeng Nabina ketika ngabangun musola asa aya Kangjeng Nabina aya jelema keur ngararaji model kieu teh ieu kan parentah Kangjeng Nabi asa aya Kangjeng Nabina urang teh didelekeun ku Kangjeng luhur teuing urang mun nyarita didelekeun ku Gusti Allah mah heulanan Kangjeng Nabi teh hihiberan ku ari neuleuh oh itu Haji Pendi nundutan kadelekan ku Kangjeng Nabi sial tak budak aduh nya bisa ngagerokeun Sina Umar ayo jawara Umar seret Haji Pendi waduh cek Sina Umar moal Gusti asal dikitukeun bae ngarenjak nya Masya Allah tah urang teh ku deukeut ta urang malah lamun urang maca sholawat timbul sekali dua kali tilu kali 4 kali 5 kali geus saya 11 kalina perasaan seakan didelekeun ku Kangjeng Nabi heula Kangjeng Nabi bae heula Masya Allah ulah waka ka Madinah di raudhah urang di dieu bae urang teh emang Kangjeng Nabi maot jante emang Kangjeng Nabi teu ngadenge ketika orang maca sholawat ngadenge emang Kangjeng Nabi henteu langsung ngahadiran ketika orang maca sholawat hadir Masya Allah lain saeutik para aulia Allah keur muludan ningali sosok-sosok anu hese dicaritakeun lain saeutik ulama-ulama nu keur ngaji ikhlas ningali pemandangan-pemandangan anu aneh kula mah inget ka Abah bae almarhum geus eueuh ieu dicaritakeun ge bada isya ngaji ihya
sabada ngaji ihya keur ngaji langsung neuleuk kieu ketungkul deui neuleuk deui ketungkul deui 3 kali beres geus langsung cepet ngajina langsung sholat naon istirahat tas isya bada isya langsung ka imah ulah ngobrol isuk-isukna maksudnya kejadian kos kitu aya naon ngaji bada maghrib lain bada isya ngaji bada maghrib minhajul abidin ngaji badal maghrib minhajul abidin seperti eta tah kejadianana terus sholat isya bada ngaji ka imah isukna kukula ditanya kok ngaji rada lain deui aya naon tadina teu daek carita kabladina carita jadi neuleuh jelema nu make jubah ti dieu ti kaler aya tembok di dinya pan di kaler tadiuk katingali terus kene ngaji terus ka hareup pan majelis keur tembok di hareup da lain kieu diuk geus bae di dinya diuk di deuleu deui keleumpang deui ka dieu terus bae ngaji keleumpang deui dalam hati nanya eta sejin apa manusia di hati abah kunaon tu aya nu ngaharewos Imam Ghazali keur hadir nu mantak teu kuat abah langsung we ditutup Allahu a'lam bishawab geus tah eta keur ngaji Minhajul Abidin Imam Ghazali na hadir masyaallah deuk kumaha coba eta coba urang keur maca sholawat atuh Kangjeng cacak Imam Ghazali bae bisa hadir Imam Ghazali atuh komo Kangjeng Nabi bow mantap sing hade urang kuari keur dihadiran ku Kangjeng Nabi waduh cak Kangjeng Nabi enak aja lu ngerokok aduh asana di pareuman kuari kene sial cek teh ai ku Ki Oci olam aing teh sieun tapi ieu Kangjeng Nabi kan Ki Oci da maca cakna di jero teu neuleukeun ka aing tapi pan Kangjeng Nabi waduh kopinya udah habis 2 gelas lagi waduh eta pan urang lamun inget gadinya emang kumaha gitu boh komo lamun pengajian para aulia Allah lain lalagaan urang lamun nyaritakeun ki Arwani Kudus kurang murikak bulu keur muludan Pak keur muludan assalamu alayka zainal anbiya ya assalamu alayka atqalat biasa udah datang suk bae nya asup ka jero kamar terus bae ngedeng terus teu kaluar deui saat eta terus masyaallah teu kaluar setelah seminggu ditanya kumaha kejadian naon mimiti cek ngana begitu hadiah puji seungit anu hese nyaritakeunana sabada seungit langsung narantung assalamualaikum zainal anbiya eta mah dedeleuan kula cek ngana datang diiring kos gitulah caritana teu terus jana ge nyaritakeun hadir mentak sing hade mentak terus baik ahli sunnah wal jamaah mah terus nitahan maulidan nitahan rajaban abeh naon masyarakat anu tatadina kurang pati ibadah kan kumpul kan kadeuleuk ku Kangjeng Nabi engke kan di akhiratna wah ini pernah kelihatan sama saya cek Kangjeng Nabi bahasa Melayu Kangjeng Nabi nang gede gitu cak masyarakat je eta mah jawara ge tapi pernah muludan kadeul aing keur kadinya cak Kangjeng Nabi nyana aya di dinya emang nyana nyumbang aqua sadus doang tapi aing pokona hadir kadinya nyana keur aya endeu kumaha deui coba ieu jis anu nyaho urang mah neangan kauntungan di mana bae kajen teuing teu salat ge asal muduleun hadir we lah abeh Kangjeng Nabi kadinya leuleuk kitu bae geus urang mah mantak geus muludan hadir bae geus pokona kadeuleu ku Kangjeng Nabi na di dinya waduh kan urang di akhiratna ngeunaheun ya kadeuleu kadeun cek masyarakat tah mah caran salat sama seringna ngadu kotok nu penting aing teu pernah neuleuh ngadu kotok ngeuleuhna keur muludan cenah kan gitu wah cek jawara mantep ya mokos ge mah geus mantap jawara mah geus teu kudu hese-hese muludan nyumbang aqua sadus cak gitu aju geus teu kudu dibuka bawa deui ka imah jangan anak incu jawara pelit tongkos gitu cak Kangjeng Nabi deuk di surga keuna teh jadi lah iya ya jadi di neraka teh lain lalagaan tekna nasna jelas mimiti sakarat diome ku malakal maut sehingga sakarat engke pae di jero alam barzah na geus pohara jasa siksaanana
engke di akhirat seperti tadi sing gejebur ka neraka, ribut di neraka antara pengikut dan jeung nu diikutina, antara itu pamimpin jeung nu dipimpinna, silih salahkeun, silih dakwah. Terakhir nama tetap ku Gusti Allah ulah ribut maneh, rasakeun bae siksa kulantaran maneh kufur musyrik waktu di alam dunia. Geus rasakeun abadal abidina wa amadal amidin. Wates wangena terus bae disiksa di akhirat. Na'udzubillah min tinggal dilanjutkan ku jelema anu ngabohongkeun kana ayat ka innal ladzina kazzabu wallahu a'lam. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. أولم يتفكروا ما بصاحبهم من جنة إن هو إلا نذير مبين. الله أعلم برديana telan orangna mikir ya kufar Makkah. Ayalamu maka yang tahu ya kufar Makkah ma bisohibi orangana ikut tetep kalawan kancane kufar Makkah. Muhammadin yatane kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam min jinnatin utawi edan jununin tegese pirang-pirang edan menang kitu menang hingga pasiji kang tetep kalawan kancane kufar Makkah min jinnatin ala tetep nyatane edan jununin tegese pirang-pirang edan menang deui hiji deui santri mah loba cara-cara maca atuh sadajen diterangkeun ge teu mondok mah hese atuh hese mantap lah jelema teu mondok rugi teu nyahoeun cara maca-maca kitab anu mondok hese paroho bae hese kalau aja maca kitab hese kuliah ge sakapeung sok maca majalah resep maca majalah mah tapi majalahna anu aya kutangan gitu rasana gairah sia tahu goblok. Ya Allah, ayo baca Quran teu kuat sajam, ayo maca dokos kitu mah husu jasa. Masya Allah. Cak aja bener ieu mah tilok ge tilok maca majalah. Mendingan leuh HP atau leuwih parah tah mah. Orangna nama tegese orangna wa utawi ya sohib illa nadhirun mubin angin iku kang memedeni tu iku kang memedeni kang nyata bayyinul inzar tegese kang nyata memedeni awalam yanzuru fi malakutis samawati wal ard wa ma khalaqallahu min syai' wa an asa an yakuna qad iqtaraba ajaluhum fa bi ayyi haditsin
ba'dahu yu'minun wallahu a'lamu bimaradiana talan orangna ningali aku parmaka fi malakuti samawati ing dalam karaton mulki samawati wallahi tegese kerajaan sakeh langit lan bumi wa fi ma khalaqallah lan ing dalam barang kang ngadamel sapa Allah fi syai'in dalam min syai'in saking siwiji-wiji bayan lima yaiku mertelakeun kadue apa ya stadillu bihi ala qudrati sani wa wahdaniyati maka mingadalilan ya kufar Mekah bi kalawan syai ingatase kawasan wong kang ngadamel ing syai lan sifat tunggal sonia wa fi alam ing dalam satu kalakuan yana tegese satu kalakuan iku asa manawa ya kula bentana ya Allah qad yaqta taroba manawa pentana ya kalakuan iku qad yaqta taroba teman-teman para korban tegese para ajaluhum apa ajal ya ku parmaka fayamutu kufarat maka ente mararati aku parmaka hala pirang-pirang kang kafir bayasurilan nar maka dadi aku parmaka ilal nari ku tetap maring neraka payubadiru ilal iman maka guragiru aku parmaka maring iman ke Fabi ayi hadisin maka kalayan indi caritaan ba'dahu ing dalam sausana Quran Al-Quran tegese Quran yu'minuna ngimankeun ya kupar Mekah kabeh didiret ngalanjutkeun caritaan tentang kabangkawarahan kufar Mekah khususna umumna para kafirin anu henteu percaya kana karasulan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teu percaya kana mukjizatna Al-Qur'anul urang alhamdulillah lahir di rahim ibu nu iman ka Allah iman ka Kangjeng Rasulullah gede pemandangan urang neuleuh mushola neuleuh majelis taklim neuleuh masjid sanajan tilok tapi neuleuh kan urang nanya kan budak itu majelis parantian ngaji nyana ge nanya oh paranti ngaji ngaji si naon bah ngaji paranti nyaritakeun hukum-hukum cak bapana oh ai teh nu magana sakiai bisa bapana mah abah sok ka dinya ulah babang sia naetekeun biasa sia bae ka ditu ngaji abah emang tilok abah mah kunaon emang bah udah letekeun gitu siap bae kan ngaji ulah tangkan teu abah tilok emang ngalitikeun biasa cek mana teh tanya habak tah abah sia kunaon kitu tilok ngaji tanya abah urang ngaji ka ditu siap bae ka ditu abah mah malwaka emang kunaon sih bah abah mah deuk kotok bagi jauh aduh jadi jauh tak anak teh tumbuh tak di lingkungan anu aya majelis taklim di lingkungan aya mushola di lingkungan aya masjid alhamdulillah sanajan terutin Jumat mah osok sanajan tilok Jumat lebaran mah osok lebaran jadi nyana mah salat tahunan doang tahun sakali mah atuh nyana ge sarua osok oh malah mah heulaan jana ka masjidna sebab satahun sakali panjenengan oh salah
artinya nyaho agama teh Islam, percaya ke Allah, percaya ke Kangjeng Nabi, percaya ke Al-Qur'an. Terus suara azan berdengung di urang mah Quran terus. Tah eta teh ngaranna urang dididik ku lingkungan. Guys, urang mah dididik ku lingkungan teh kieu artina. Beladirna aya nu maot ngalayat, peutingna tahlil, sadugna, ke tiluna, ke tujuhna, ke 40, ke 100 teu nyaho hating, teu nyaho dalilna tapi dilaksanakeun. Di urang teh. Di urang Jakarta, Karawang, Bekasi, Bogor, Tangerang, terus Serang, Pandeglang, eta karitu kabeh Rangkas Betung kitu. Kitu kabeh. Masalah tadi urang mah masalah. Maot, layat, sateun. Terus pentingna tahlil, tujuhna tiluna, tujuna 40, 100, haul beres. Geus. Ketika datang Wahabi ka urang. Ini jangan, nggak ada dari Kangjeng Nabinya, bidah tuh. Segala pakai sholawat begitu, nggak ada dari sononya jangan. Terus jangan ada sadug-sadugnya, apa itu sadugnya? Nggak ada dari sononya, nggak ada tilunya, nggak ada tujuhnya, nggak ada 40, apa itu? Bidah itu, nggak ada. Lu jangan macem-macem lo. Ngapain lo kesini lo? Ntar gua gampar lo. Jangan dulu. Ini masalahnya bukan masalah gampar, masalah dalil. Gua kagak tahu dalilnya. Tapi dari nenek moyang gua udah begitu. Udah lo, kalau mau soal dalil sama kiainya sono. Gua makan bukan masalah urusan dalil, gua mah urusannya gampar lo. Udah ya, udah mabur lo, kalau nggak mabur awas lo. Tadi orang mah gitu tah. Mantak Muhammadiyah tuh wani ka urang. Teu wani ngadu dalil tuh wani. Itu bidah itu nggak ada. Lo ngomong-ngomong bidah ya? Hah? Gue emang nggak tahu soal dalilnya, tapi gue suka ngaji, suka ngedengerin. Kalau dalilnya mah sono sama kiai aja dah. Kiainya juga kadang-kadang nggak tahu tuh dalilnya. Ini urang mah geus kitu bae. Sabarakali Muhammadiyah datang ke negara Tangerang, Persib. Teu kuatun di urang. Aya Syiah hiji dua. Teu kudu ku kiaina. Teu kudu tah ku jelema nu kos kitu anu sok main gapleh lalagaan teh. Aya bae jelema tah anu ngabidah-bidah tiluna tujuhna. Di ditu teh cenah aya Muhammadiyah, pugunya lagi tahlil tilok saperna mah. Ngabidahkeun tahlil. Naonan nya cek eta teh. Nya tadi di Siskamli teh ngarobrol bae goblok teh jelema. Segala ngabidahkeun tujuhna tilok teh Muhammadiyah teh mah kos kitu mah Wahabi goblok urang serang ieu padahal tilok nya be. Lu ada kayak paedana, gugul mah jelema nu kos kitu diantepkeun antep. Kejang perangnya nanti lah guys. Kula inget ke dongeng Ki Kosambi bae almarhum nyalateun ka maok balik nyalateun kempes ban panganin cara penggreget-gregetna kanu ngagitar buraget teh biasa kanu ngagitar nya sampai keur diharam nya nama kanu ngagitar teh buraget teh biasa pas kempes banna dihareupeun kudu ngagitar ontreng kempes ban manggadeng atuh kiai kabeh pan jero nu bisa ngaganti ban. Ejek nu ngagitar dah ada apa baje ini kempes ban iya ada kunci ada enggak tahu bentar saya cariin kunci enggak ada ntar saya cariin ya cariin nyanon nyanan nu ngabukakeun terus nyanan nu ngagantikeun terus malah ban eta ge dikompak punya deui tulus beres dah dibere duit embung enggak udah saya mah karena Allah aja katanya udah terus tak beneran enggak gitarna wali meureun atuh teh karena Allah aja katanya enggak mau pulangnya kemana ke Kosambi ya iya tahu nya lagi nyahoan geus Ki Kosambi ngahuleng cek nya teh aing anu nganugu aing digergetan teh orang ngabantuan aing jieu teu batek ge urang geus aya lebah-lebahna naon ge ya lebah-lebahna mantap antepkeun bae itu mah terus ngabantuan man urang mah ngagitar terus ngabantuan tilok pun ka urang aduh
Gusti Allah. Artinya nek ngabuktikan setiap perkara tetap aya manfaatna. Iya. Kupar Mekah teh buang kawarah jasa. Ngabohongkeun ka Al-Qur'anul Karim distidraj ku Gusti Allah. Walladzina kadzdzabu biayatina sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun. Teu nyahoan jana padahal keur diarahkeun ka neraka salengkah nungtut. Masya Allah nyana teu nyahoan min haitsu la ya'lamun diengkekeun ku Gusti umli lahum inna kaidi mati. Kabangkawarahan kupar-kupar Mekah terpercayain ka Kangjeng Nabi diangkat jadi Rasul, terpercayain karena Al-Quranul Karim sebagai mukjizat wahyu Allah. Di sana terpercayain teh ngabohongkeun ka Al-Quranul Karim, di mana ngabohongkeun ka Al-Quranul Karim atau terpercaya ka Kangjeng Nabi berarti penghinaan teh bertubi-tubi ka Kangjeng Nabi, bahkan merangan ka Kangjeng Nabi. Merangan ka Kangjeng Nabi. Kangjeng Nabi ketika diberi wahyu ku Gusti Allah berat wahyu teh. Kangjeng Nabi sok tungkul lamun kedatang wahyu teh tungkul ku berat-beratna. Kekesangan Kangjeng Nabi berubah wajahna beureum. Kulit teh beureum. Kadieu bangun berat kesang teh lain kesang anu laletik. Kesang gede barabayan cek urang lembur. Boh kesang nyakcakan plak. Eta teh geus sejarah Sidina Bakar, Sidina Umar, Sidina Utsman dan lain-lain bahwa Kangjeng Nabi teh keur nampa wahyu. Kereda Kangjeng Nabi teh katingali wajahna teh berubah. Dah. Engke Kangjeng Nabi teh nyaritakeun wahyu anu kakarak dikirim ku malaikat Jibril ti Gusti Allah. Eta kan berubah, perubahanana cahayaan wajahna, ngomong Al-Quran makan baheula di Arab kos kitu. Tak ketika disampaikan ku Kangjeng Nabi wahyu anu kakarak diturunkeun ku malaikat Jibril, eta kupar Mekah kumaha ngomongna, hei Muhammad edan ngaco, bahasana ge teu kaharti ku urang. Bahasa dan teka arti kurang ngaku beceknya Rasul Allah bahasa dan teka arti kan teka arti Quran mah tuh teka arti kumaha coba alif lam mim nah artinya teka arti zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin ya teka arti alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun teka arti kan teka arti berat wahyu sok geura maca naon urang nu kaharti jeung nu kaharti al-waqi'ah tabarakal-ladzi bi yadihil mulku wa huwa 'ala kulli syai'in qadir teu kaharti ja alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur teu kaharti atuh ya siapa teu ngaji teu kaharti ya bahasa Gusti Allah kalamullah teu kaharti sok geura mana lu kaharti sok udah misalnya wasyamsi wa duhaha wal qamari idza talaha wal nahari idza jallaha wal laili idza yaghshaha was samaa'i wa ma banaha wal ardi wa ma tahaha wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Kaharti di mana jante? Kaharti teh ku usang barang geus dibaca tafsirna kakara kaharti ketika kakarak datang ayat eta deung kumaha kaharti nah coba eta mah luhur teuing lah ieu bae teh nu handap a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas amang kaharti jan teu mun dibaca sia kaharti henteu kok sudah dibaca paranti ngariung tamah mah paranti ngariung teu kaharti kurang atuh kalamullah teu kaharti kumaha. Nah mantap ketika Kangjeng Nabi diturunan ayat bacakeun langsung sahabat menapa sebab iman
ketika kadenge ku para kafirin Muhammad edan. Nah, ada edan bahasa lagi tengah arti dianggap edan kahiji. Nomor kedua, ketika Kanjeng Nabi hirup di Mekah, saat orang Mekah padungsek dengan dunia. Pokoknya mah ujianana keluar ti isuk-isuk jedor, balik sore-sore jeder. Nu di teanganana teh sesuap nasi, nu di teanganana teh hanya seteguk air, nu di teanganana teh jang pakaian, nu di teanganana teh jang imah, nu di teanganana teh jang kendaraan, teanganana teh jang wanita, jang hiburan. Seluruh manusia di Mekah saat eta neanganana pitayeun kabeh. Dunia. Tapi jol Kanjeng Nabi Masya Allah mu'ridun 'anid dunyawiyah wa muqbilun lil ukhrawiyah wa mustagilun lil ibadati rabbaniyah. Kanjeng Nabi saat batur neangan dunia, resep dunia, Kanjeng Nabi kekepret tina dunia. Tersebut sama sekali. Nilai dunia teh Kanjeng Nabi lebih hina tibatan bangke dibandingkan jeung tai kotok masih mulang tai kotok nisbat ti Kanjeng Nabi. Teu hayangin Kanjeng Nabi kana dunia. Sirina ketika Kanjeng Nabi dibere ku sahabat teu pernah datang ka imah di jalan geus dibagikeun. Akur henteu jeung urang. Tuh. Kan? Ulang ngajawab sia. Aya ku ari jelema ge. Hiji. Nomor kedua, saat batur resep karena dunia neangan dunia nu diobrolkeun dunia nu digundam-gundam dunia, Kanjeng Nabi kekepret tina dunia. Saat batur teu nyahueun ka akhirat, sangkilang nu nyahueun ge geus bopohokeun ka akhirat, Kanjeng Nabi menghadap ke akhirat. Saat batur teu puguh gawe, teu puguh kegiatan, sakadar ngangon onta, ngangon sapi, ngangon embe, sakadar ruang riung obrol judi mabok, sakadar ruang riung manehanana teh neangan tempat hiburan zinah dan lain sebagainya. Nah, Kanjeng Nabi mambuk bilun lil ukhrawiyah, menghadap ke Allah ke akhirat. Mustagilun ibadah Kanjeng Nabi. Hiji teu kabitaeun dunia kekepret ngabalieur tina dunia. Nomor kedua hate nyongsrong ke akhirat. Nomor ketilu ibadah ka Gusti Allah. Eta teh kapan berbeda jeung halayak rame di Mekah saat urang Mekah duniawi resep kana dunia, saat urang Mekah teh poho ka akhirat, saat urang Mekah teh teu nyahoeun ka pangeran, cara ibadahna ka patung. Kanjeng Nabi ka Allah kan sangat berbeda. Sekian juta manusia anu kos kitu col Kanjeng Nabi nu berbeda dianggap edan Muhammad mah manya hirup di dunia tersepen dunia. Ku ari galoba nu ngomong gitu. Orang hirup di dunia mah tetep bae kudu neangan dunia je kan. Atuh kumaha dahar, kumaha pamajikan, kumaha anak. Berarti urang kayakinanna kana dunia jauh ka jadi wali. Deres nu lain kiai mah kiai ge ngomong gitu. Atuh tetep bae. Urang mah teu pun kos kieu. Eta kiai neraka kos kitu eta. Mantap engke engke-engkean lantaran cinta dunia, engke akibatna di mana bae celah dunia asup ka dinya. Wari dagang deres keneh. Wari ceramah. Henteu deres sih sebenarnya mah. Henteu eta mah henteu deres. Henteu wajar maning dagang jeung ceramah neangan dunia mah. Muliaan keneh tukang areng bari hideung-hideung ge dibandingkeun tukang ceramah neangan dunia. Beneran ini mah lain lalaga. Beneran moal nyilek ka dia ku lagi moal. Ih, atuh ayat pula saged pake neangan dunia maningan jualan areng hideung-hideung ge cemong-cemong ge. Maningan ngojek. Cenah ngojek mah sok aya jahe haju susuna diendut-endut gitu. Eta mah fadl Allah. Atuh urang ngojek haju aya rang da susuna gede endut-endutan ka urang. Bacakeun ayat hadza min fadli rabbi. Dia tuh hayang henteu pan urang mah ngojek sepeda ngojek nya dibayar nya susuna endut-endutan. Atuh geus.
nu bener cenah kiai henteu sia mah pacar bener bae deui. Tah Kangjeng Nabi teh dianggap edan hiji ketika Kangjeng Nabi turun ayat berubah wajahna ngomong ngaco ngomong kalamullah Muhammad edan. Nomor kedua ketika manusia-manusia halayak ramai di Mekah teh cinta dunia nu dikejar dunia berang jeung penting teh nu diobrolkeun teh dunia Kangjeng Nabi muridun anid dunia. Saat batur can nyahoan ke akhirat Kangjeng Nabi mah menghadap ke akhirat. Saat batur saralah ibadah nyembah teh ka patung Lata Uzza Manat tak Kangjeng Nabi ke Allah diedankeun ku urang Mekah. Teu da Kangjeng Nabi teh ketika diturunan ayat dibejakeun ka kaum-kaum Mekah khususna urang Mekah ngabohongkeun nu mantak ayatna walladzina kazzabu bi ayatina sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun mantak kadirna urang Mekah teh awalam yatafakkaru apakah teu malikir sih orang-orang Mekah kufar Mekah teh sarua jeung mikir atuh engke lamun mikir faya'lamu nyaho nyana nyaho naon ieu ma bisahibihim min jinnah nyaho nyana bahwa teu aya bisohibihim tetep kasohib ahli Mekah kufar Mekah yana Kangjeng Nabi min jinnatin edang lamun nyana mikir anu sajernih nyana bakal nyaho ma bisohibihim min jinnah nyahoan bahwa Kangjeng Nabi teu edan saeutik-eutik acan tina berbagai warna edan teu katerapan ku edan saeutik-eutik acan. Ieu masalah setik Muhammad edan salah setik Muhammad edan kadeuleu beda beungeut tah Muhammad edan kadeuleu ngomong Al-Qur'an Muhammad edan kadeuleu Kangjeng Nabi teh keur sujud ka Allah Muhammad edan di edan-edan lamun nyana berpikir bakal nyaho ma bisahibihim min jinnah bahwa Kangjeng Nabi teh edan jadi edan-edan Kangjeng Nabi teh urang mah kuari kakarak ge nyieun pondok di lembur magahan ngaji kakarak ge ditolol-tolol atuh ulah mah kamarah tolol tau kiai ngajina nyari takun haram segala ieu itu ayo bae Kangjeng Nabi mah di edan-edan engke ge urang ge kaos kitu teh kiai edan teh kaos kitu mah tuh aja emang aing mah edan ieu gitu bae geus ayo bisa ditampilin kakarak diomong urang geus rugrug mental orang berarti lain mental pejuang mental orang teh kos mental pamalingan kumaha maling seret bae maling sendal tendeun di ditu balik deui ka dinya maling emang keur mana sendal leungit oh emang di mana neundeuna di dieu ye sakian masyaallah sendal naon mang pugunya nu maling tolong teh naon kana nu maling nanya deh sendal naon mah di dieu diteu di dieu sendal kulitnya kula ge asa neuleuh sareretan ceuk teh waktu kula dekat dieu di dieu eueuh ji sanu maling tuh goblok amat nyana ngomong gitu goblok amat teh jelema udaek-daek amat maling masyaallah zaman akhir meureunnya eta pamalingan mental hebatnya sementalna nah kiai ge kudu boga mental kos kitu lamun ditolol-tolol sia tuh kajet digoblok-goblok sia tuh kajet ya teman kiai bodoh jasa pugu eta camat datang kadinya mere duit teu ditarima tolol sama kiai sia tuh kajet eta bupati datang kadinya deuk nyumbang endan teu ditarima sama kiai bodona deui tah mah sia tuh kajet leg-leg ku sia pinter sia tuh kajet sama kiai edan meurnya sia tuh kajet engke ge pamajikanna ge ngomong ka urang duit lain cokot 300.000 muni pergi motor 300 juta lo mau entu kunaon tadi lah segala tasawupan naon di dieu mah edan meureunana pamajikanna ka kiai kasalagina di mata edan ji ulah marah Kangjeng Nabi ge disebut edan lamun ditafakuran nu sabenerna awalam yatafakkaru
inkarieu apakah memang henteu talapakur ku Mekah teh teu mikir teh maksudna naon mikir teh tolabul makna bil qalbi neangan harti di jero hate ngaranna eta fikir nu mantep cek ahli mantek mah pikir teh ya urang lamun ngaji sulam alhamdulillahilladzi qad akhrajana ta'ijal fikri li arbabil hijah fikri teh harakatun nafsi fil makulat artina ngarobahkeun ati dina perkara nu sok dipikir anu diangan-angan eta ngaranna pikir kieu ke aya teh sih nyieun gelas kumaha mikir teh ngaranna tina naon ieu naon ngaranna asalna bahanna kumaha nyieun eta pikir ngaranna makulat ai papais mah teu bisa dipikir aya kue papais hei pikiran coba kusia jerona naon datang ka tol tau jelema mikiran jerona naon atau moal kapikir sebab teu lain makulat tah mah susah barang kadeuleu barang karasa lamun aja lemah nu nanyakeun ka urang coba kusia pikiran ayo kumaha eta jerona cak sia cau apa unti ayo apa nanas ayo coba maning ulah di pikiran edan bisa sia maningan cokot bae tah papaisa buka leg-leg kusia tah eta mah ngaranna mah susat makulat barang nu di dahar baso teu bisa dipikir ku urang pikiran coba kusia lamun nyieun basona bisa dipikir baso teh dijieunna tina naon kumaha nyieunna kok bisa jadi gede sagede Malpinas malah kuari mah aya baso edan sagala baso edan baso setan sakedeung deui bakal aya baso jurig newo-newo nyieun baso teu kira-kira baheula mah sakadar ge baso Malpinas beres yes geus sakitu tah geus deres tah Malpinas mah geus sakitu doang meureunana tah mah genderung ka ditu keur gondrong ka ditu cenderung ka Malpinas geus beres nah kabelah dieuna deui baso edan di Garut baso edan Tasikmalaya baso edan cek urang ieu teh maksudna baso edan teh nu ngadaharna apa nu nyieunna sih edan ieu kita ka harti mah ieu geus tah geus bol bawa baso edan hartina meureunana ka edan-edanan maksudna mah mun ngadahar baso eta ka edan-edanan geus meunang sataun deui liwat deui ka Garut baso setan jo ngagedean budak kamari mah kakara ke edan gua ge setan itu ku bae sadaek-daek bae sadaek-daek bae baheula mah emak teh ngomong sia engke lamun di sawah geus lain tangkal pare tapi tangkal listrik eta geus teh kiamat jelema jualanna jualan imah eta geus teh kiamat lamun tahu geus buleud kuari tahu bulat digoreng dadakan mana asar tinggal santri bae culat cilik bae ka dieu santri bapan tolol di dalam mana sih eta tahu bulat tugu keur walad dolim itu bareres jasa nah iya akhir zaman di saraya kabeh akhir zaman awewe bukna pendek lalaki bukna panjang geus heula tah geus mun awewe make calana baheula geus kada itu bae kan urang ngadenge teh mah urang bener teh can nyaho kitab teh tapi urang geus dibejaan tah ku mama urang make manu bener lain mah sia lamun awewe geus make calana nah lamun awewe geus rurundayan nah akhir zaman sia tah lamun geus awewe campur jeung lalaki nah eta kan urang ngajelengeng kene eta diceli bari ngomong mata urang ngadarengkeun masya Allah karim eta ciri-ciri kiamat nah lamun urang mikir awas harakatun nafsi fil makulat lain urusan makulat ain lain makulat barang dahar lain mahsusat tapi makulat perkara nu kudu dipikir eta robahkeun ati mantak cik ahli tafsir talabul makna bil qalbi eta ngaranna pikir tafakur maka ngadeketkeun diri urang ka Allah lamun urang tafakur jelema moal aya diangkat jadi wali lamun teu tafakur malah ya kuabeh hasil tafakur dimimitian heula ku riyadhah ngajar nafsu mujahadah merangan nafsu kadituna muhasabah zikir terus tafakur
tafakur atuh kabeh ngan tafakur teh ya lamun urang mah umum sebab teu asup thariqah ari di thariqah mah nu ditafakuran teh genep rupa hiji nu ditafakuran teh indahna alam indahna nomor kedua makhluk dan lain-lain sebagainya genep jadi eta urang ditafakur belah mana naon ditafakuran aya lebah engke urang aya perasaan batin tah ku tafakur makin wauh ke Allah makin wauh ke Allah makin wauh man arafa nafsah arafa robah tafakuran aya nu mawa masalah eta geus maot jelema kiai kula mah teu kaharti cenah naon man arafa nafsah arafa robah jelema nu nyaho ka awak urang berarti nyaho ka pangeran cenah urang nyaho ka urang berarti urang nyaho ka pangeran berarti pangeran urangnya payu budak kudu diservis si budak diservis usia udah sok maca-maca kos kitu ngaji bae lah ngaji maca kultit bukunya ngaji bae ngaji ulah sok macaan gitu mungkin sia sasar kajian ku kumaha ge mawat kan bari geus jelemana pernah aya nu nanya kos kitu ngaji bae gege ka harti gege ka harti pugu ngaji sifat 20 ge henteu baheula makan ngaji sifat 20 babul minan awewe teh tah eta kan ngeunaheun baheula mah terus kabelah dieuna atuh urang mah ngaji eta tijan dan lain sebagainya kabelah dituna karak ngaji jero. Nah, iya tafakur gerage bakal muter dina qalbu tolabul makna nu asli bil qalbi bakal nyaho asli na pangeran awalam yatafakkaru ana tahta tafakur teu mikir eta kupar-kupar Mekah sarua jeung mikir atuh nu bener ge lamun mikir bakal nyaho geus nyaho ya lamu nyaho ma bisohibihim min jinnah bahwa Kangjeng Nabi teh edan lamun di deuleu zahirna doang moal kaharti Kangjeng Nabi teh pasti gak edan-edan tapi lamun ditapakuran bakal kaharti teu edan orang Kangjeng Nabi teh asli kuari Amerika kadenge gagah jasa Amerika teh ieu teh polisi dunia Amerika teh geus bener-bener jenderal dunia tapi teu nyahoan ka pangeran bodoh cak agama mah bodoh teh cak agama mata lamun di Jakarta kuari Ahok menang ieu termasuk orang Indonesia berodoh kabeh terutama warga Jakarta masa dipimpin kudu teu nyahoan ka pangeran tapi kuari serba salah mana serba salah geus diplot ku nagara cek ali politik bang geus moal bakal eleh lamun lain aya kuda lumping asup mah ye atuh geus da partai na ge PDI kadinya Golkar kadinya Nasdem kadinya kabeh eta teh geus berarti geus diplot dat siapapun yang akan naik menjadi lawan tidak akan menang lamun ain aya kuda lumping makan beda nya mah ngadaharan kaca geus berarti nya mah lamun gelut ge jeung Ahok lain gelut tinju ceulina digegel beres karak eleh Ahok ikan berarti blon kuari kiai anu asup ka Golkarna ngadukung Ahok gera modar sia kiai menang bagian sia persentase ye 99,9% menang sia kiai ngadukung PDI kiai bae mah ieu mah dunia kiai bae ai sia onang geus tanggung ka neraka ieu mah kiai bae je dikait-kaitkan politik apa gitu mantap aing mah tabu sayang mung bare duit henteu kiai asup ke PDI kuari ngadukungna kafir sekali kamari mah muslim pasek-pasek ge aya imanan kamari mah kuari ngadukung nah sadar henteu si eta kiai baheulanan nu aya di Golkar sadar henteu kiai nu aya di Nasdem sadar henteu kiai nu di PDI eta sadar atuh dukungan partai aing aya di dinya kuduna nyana menyatakan demi Allah saya keluar dari Golkar karena Golkar sudah menyalahi aturan beliau mah jelema partai mendukung orang kafir keluar saya dari partai lillahi ta'ala Allahu Akbar kuduna kitu atuh ai kiai anu asorga mah ya henteu tah sadar
Ya ngomong pada orang nampaknya. Atuh geus jadi itu pada urang deui. Jadi itu pada urang deui. Sudah teh nu ngadeng eta mah kos nu nyandung. Ulah gandeng. Geng ngomong di ditu ulah gandeng. Pugu batur geus jaraun sadesa nyana nyandung geus jahon kabeh. Pajar teu nyahoun. Ulah gandeng. Ulah gandeng. Anu didengekeun ulah nu ngadenge ulah gandeng teh. Oh, pugu di kamarinya nu nyaho. Nu nyandung mah kitu tah. Gandeng. Bisi kadengen kudu kolot. Pugu nu kolot geus jauh. Geus jauh. Nu kolot geus mau bensin geus kieu bae. Iraha ka haji balik, iraha ka haji bensin ye dikahulukeun ye. Dek dikahulukeun eta nu kolot dolol. Kaasupan kuntilanak meureun. Nah, iya, urang lamun nyaritakeun deuk salamet ka akhirat kan ngaji ngaranna. Deuk salamet ka akhirat sing hade. Lamun memang Golkar mendukung kafir, tarik mundur. Aing mesti kababawa. Ya Allah. Lamun manusia nyaksian alhamdulillah. Andai kata teu nyaksian Gusti mauninga abdi kaluar ti Golkar karena Golkar mendukung kafir. Terido teu suka abdi kudu ngadukung di partai eta, abdi di partai eta, partai ngadukung ka kafir, abdi keluar lillahi ta'ala Gusti, kecuali dibere gede lain. Cak Gusti tolol, siapa tolol. Itu si Kiai kos gitu bae tah Kiai. Ulah, salametkeun diri urang. Caca diri urang. Ji sugan aing ngabangun teh beneran. Datang deui kan juri ka dinya. Ieu kan urusanna lain agama. Ieu mah urusanna negara. Negara mah negara, nu penting bisa kawe adil. Eta urang pilih Ahok kan kadeuleu adilna. Nyana boro-boro adil jang negara, pugu jang dirina ge teu nyahoun ka pangeran, goblok. Jelema pang bodoh-bodohna jelema nu teu nyahoun ka pangeran. Di mana dalilna? Awalam yatafakkaru ma bisahibihim min jinnah. Apakah teu malikir eta urang Mekah teh kafir-kafir Mekah mikir atuh lamun nyana mikir bakal nyaho hasil pikiran bakal timbul ilmu ma'rifatullah nyaho ma bisahibihim min jinnah nyahoun bahwa Kangjeng Nabi teh teu edan. Je eta Ahok teh teu nyahoun Kangjeng Nabi teh ya, Kangjeng Nabi Rasul teh nyahoun. Lantaran teu mikir. Teu mikir tak kafir khusus teh nyana. Lantaran nyana anu keur deuk naik. Ye, harita nu teh nyahoun bahwa pangeran Kangjeng Nabi teh Rasul. Lamun nyana mikir bakal nyaho. Itu mah urusan akidah lain lagi. Justru urusan akidah anu bakal nerus ka akhirat. Engke ge katerusanana bakal dicaritakeun katerusanana. Ieu bakal karak awalamnya tafakaru. Jelema teu mikir kos kitu. Jeh. Yahudi ku ari aya Yahudi geledegan asli orang Israel. Kemudian pindahnya ke Amerika. Ku ari nya asup Islam. Geger di Israel. Geger Israel, tokoh Yahudi asup Islam, ditaranya, ya kunaon ieu nu matak asup Islam. Hasil pikiran saya cekan. Setelah saya memikir yang jernih, saya baca kitab Taurat, saya baca kitab Injil, dan saya baca kitab Al-Quran, dan saya berpikir sejernih-jernihnya. Ternyata Muhammad itu Rasul betulan. Asup Islam kuari, geger di Israel. Masya Allah. Lamun berpikir atau kos gitu. Mual. Lady Day asup Islam. Mual. Kate Stephen asup Islam. Mual. Penyanyi nusok dijinggerakan teh sakara. Sakara ngaranna. Atuh sia kau nyaho bae. Heran aing mah. Asup Islam. Eta teh hasil berpikir. Muhammad Ali asup Islam. Anu tinjuanana hebat sakarang ngaranna. Tuh sia nyaho bae heran aing mah. Masuk Islam dan sederetan orang-orang ternama masuk Islam. Tanyakeun, ieu mah tanyakeun kunaon nu mantak asup Islam? Berpikirnya. Ketika berpikir jernih,
fayalam bakal nyaho kumaha bisa hibihim min jinnah bahwa Kangjeng Nabi teu edan lamun kuari kafir-kafir anu teu iman ka Kangjeng Nabi Muhammad nganggap Kangjeng Nabi teu edan berarti kan kuari kafir teh nganggap nu matak ngahinakeun ge di Denmark Kangjeng Nabi dihina, di Belanda Kangjeng Nabi dihina, di Jerman Kangjeng Nabi dihina, wajar dihina ge sebab nyana nganggap edan ka Kangjeng Nabi. Urang anu iman ka Kangjeng Nabi Muhammad merontak naik gairah urang mun adu hareupan jeung aing lamun teu aing nu eleh sia nu eleh ngan nu jelas aing nu eleh pasti sebab si mah gede aing leutik teu kitu tapi ku kayakinan henteu kitu aya istilah urang parahyangan heuy atuh sanajan ku kumaha ge sireum ge ari ditincak-tincak teuing mah ngegel eta pribahasa ulah kieu sireum ditincak paeh ulah kitu eta pribahasa sieun masuk barodo jasa buku eta pribahasa sireum ge atuh ditincak-tincak teuing mah ngegel eta pribahasa eta mah ulah kieu sireum ditincak atuh modar lain kieu hese aing ngobrol jeung nu bodoh teh hese tuh urang ge sanajan kumaha ge lamun aya nu ngahina ka Kangjeng Nabi mulai beungeut asana ceuli teh aju panas bae boro-boro ngahina Kangjeng Nabi nu sabenerna boro-boro matak lamun aya Habib turunan Kangjeng Nabi teh akur jeung Kangjeng Nabi rada marah kula mah kula kurang bana greget aing cinta jasa ka Kangjeng Nabi aing lain Habib aing mah tapi incu Kangjeng Nabi na henteu kos Kangjeng Nabi mabok teh ya zinah teh ya panas ceuli panas eta mah kan naluri dengan sendirina nu nitahan orang panas jeung greget cak nyana teh saya ini keturunan Rasul enggak boleh kamu begitu kan dari Kangjeng Rasul tapi orang tuh bisa ngajawab lain eta nu dimasalahkeun ku aing masalahna aing teh ya ieu Kangjeng Nabi aing dihina ku incuna panas ceuli panas dengan sendirina panas mantap kadang-kadang anu marah ka kula Habib marahan aing ku sia asal ku aki sia aing teu dimarahan titik aing mah beres sebab aing nyaho ya nu di luar teh nyahoeun ayo sia tah rugina kos kitu doang dah atawa di jero ngan nundutan teh nyaho bangun leuwih parah tah nu di jero nundutan leuwih parah nah urang ulah-ulah ka Kangjeng Rasul anu ku urang disoal maca sholawat terus bae mani daek urang peuting mentang mata maca sholawat ku iman jeung ku cinta guru urang bae nu ku urang diidolakeun dihina aju bae tarolah ka guru mah heulanan luhur ting bebene ye kaboga urang haju aya nu ngahina haju kieu bae sial mah goblok budak geus diasah bae ku urang sia deuk naon sia nyaho asal aya nu dipake ka cinta dihina urang marah mantap ketika orang Denmark ngahina Kangjeng Nabi Masya Allah ceuli asana paranas haji pengen digarita nu panas bener kadeuleu ku kula mudah teu bisa bohong kula mah bener jo barang kadenge Denmark ngahina ka Kangjeng Nabi teh kula kan panas ceuli nya nama panas sungut liwat beak nyana kasurupan aing panas jasa cek cenah ieu panas sih haju ka beuteung anak murid gagal ya aya ge panas maka dia goblok sia jasa geura deukeut sia ka aing pantes atuh lamun di Baghdad lamun di Iran lamun di Timur Tengah presiden segede presiden Amerika ditimpah make sepatu sebagai penghinaan pantes jeung urang ge lamun di hareupeun urang ngahina Kangjeng Nabi goblok sia teu nyaho-nyahona nyaho urang wae eleh geus ngagoblogan mah tolol sia pasti urang ge ka Kangjeng Nabi emang kumaha je guru urang dihina sia tolol kaboga urang komo teh mah kaboga mah hayu nyawa taruhannya beuh udah ngebelaan itil nyawa ya Allah atuh maksudna kieu sakila ngabelaan lu kitu ge nyawa daek coplok atuh komo agama ye
eta mah aing geus mah tibalik aya agama diantep asal eta. Ya Allah tetep tergantung gairahna, tergantung gairah. Urang ngadenge dihina Kangjeng, masyaallah ngadenge pujian-pujian Kangjeng Nabi indah. Mata kurang mah ngadenge Nabi salam teh indah bae sanajan Muhammadiyah ngabidah-bidah indah. Naon sebabna? Sebabna rasa eta Nabi urang. Masyaallah indah amat. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alinginaheun. Asana masyaallah masyaallah masyaallah. Mun ditanya sia kunaon eta ngeunaheun jasa sok menang berkat sakeuna teh. Goblok sia mah. Sia hartina nya henteu aing mah. Atuh kosi eta bae kitu. Percis. Atuh mah beda-beda geus kumaha ngahartikeun hate masing-masing. Kumaha? Nah, urang teh kos kitu gairah urang. Masyaallah karim. Ya, lamun di Sukabumi aya nu ngahina Tuan Syekh Abdul Qadir, emang kula teu panas, teu panas. Kiai mangani. Kiai ngahina ka Tuan Syekh Abdul Qadir. Ketika kula ziarah ka Anizom, ka Ki Muhtar. Ki Muhtar ngomong, "Bisa hadir hayu tanggal sekian." Di mana? Di Masjid Agung Sukabumi. Masalahna ndek klarifikasi tentang penghinaan terhadap Tuan Syekh Abdul Qadir. Kiai anu sok hadir cenah ka kula teh nita hadir. Cik kula teh aing mah hadir ge jatuh bisa dalil. Lah ngadoakeun bae. Panas. Aya di Sukabumi nu ngahinakeun ka Tuan Syekh Abdul Qadir. Panggil Bang, panggil. Wah, tuh rame. Eleh eta kiai teh di kitu-kitu pan huluna eta kiai. Ku Ki Muhtar teh sia mah sia mah. Jekula teh Ki Muhtar kunaon kikituan. Atuh mah geus bae dalil bae. Artinya teh cek agama ge teu beunang berarti nafsu. Teu masalah geus tah keur carita menang mah menang nya ngan teu kudu dikitu-kitu. Geus kaluar di aturan teh ge dalil mah dalil bae. Ngadu dalil munazarah. Ai kieu mah pan lain munazarah ngadu ieu. Eta tah kos kitu teh urang teh kadang munazarah jadi mujadalah. Mendak bahsul masail teh terpimpin di NU bagus. Lamun nu mimpinna hebat, tapi lamun teu terus sarua bae ribut bae. Nah, ieu mah keur carita. Muhammadiyah gregeteun jasa. Kamulidan gregeteun ka rajaban, gregeteun ka marhaba. Jatuh ka hajeun nya namanya aja aing meresep. Ketika urang ngadenge Tala'al badru alaina min saniyatil wada' wajaba syukru alaina mada'alillahi da. Eta asana asa Kangjeng Nabi datang ka Madinah teh masyaallah dibayangkeun tala'al badru datanglah badru Kangjeng Nabi nulir teh bulan purnama. Alaina ka urang sadaya ahli Madinah min saniyatil wada ti jalan saniyatil wada. Masyaallah dibayangkeun ku urang ya Allah lamun tala'al teh nanya ka Haji Penik, Haji eta tala'al ngeunaheun maksudna ngeunaheun ka harti teh asa nur asa jamil cekeuna teh. Jadi nya mah kos kitu bae teu jahon ka hartina. Teu jahon ka hartina nya mah. Jahonna ngana treng. Muhammadiyah ngabidah-bidah kajen. Nu penting pujian ka Kangjeng Nabi. Terasa seger ibarat dahaga lamun ngadenge eta. Masyaallah. So geura-geura ngeunaheun jasa saja ngadenge eta. Ngadenge ieu we. Ayyuhal mab'utsu fina gitu. Ka harti kurang ya Allah. Ya Allah. Atawa eta salat Badar. Ilahi salimil umma minal afati wan nikmah. Ngeunaheun ka hate aduh masyaallah sebab urang percaya urang. Atau itu berjanji sok geura urang mun berjanji wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidal haya'i wat tawaddu' yakhsifuna lahu wa yarqa'u thawbahu wa yaqtus wa yalbu syatahu bisiratin ta urang ngeuranggan wa kana sallallahu alaihi kaayan Kangjeng Nabi teh syadidal haya' sangat isinan jeung tawadu beda jeung siata. Siata mah isin tawadu. Datang ka imah dahar, datang ka imah ngaberkat, datang ka mana-mana menta. Kanjeng Nabi mah pan kos panganten, kos awewe. Isinan nya teh urang kaharti kan. Masa nu kos kitu dibidahkeun ku Muhammadiyah.
asana sebeuh ngadenge kos kitu teh sebab naon cinta ari surat tika bogo surat cinta bo mana diciu bang ari maca kos kitu di bidah-bidah kumaha sih dari ulimla bismillahillaliyah mustadirran fi dhall barakati ala mana huwa ulakan ngeunaheun kana teh ya Allah urang mah ngeunaheun sebeuh ieu teh pujian ka Kangjeng Nabi ya Allah ya toh cek mama dia bid'ah tapi mah baca surat di terik matahari saat orang lain merasa panas tetapi ketika aku bersanding denganmu aku tatap wajahmu hatiku terasa sejuk Masya Allah kasihku tolol mama dia goblok anu kos kitu enggak surang mah terus bae urang sholawat biasa ya Nabi salam biasa geus di bidah-bidah ulah dilawan ulah aing mah geus pujian Kangjeng Nabi aing teh mah geus senang jasa ya teh bae geus kos kitu urang Masya Allah ieu naon ya hasil tafakur wauh ka Kangjeng Nabi setelah wauh ka Kangjeng Nabi wauh ka Allah awalam yatafakkaru ma bisahibihim min jinn ya Kangjeng Nabi Muhammad teh lain edan teu edan saeutik-eutik acan bejakeun Muhammad ka kafir Mekah khususna ka seluruh kafir di antara dunia ini huwa illa nadhirum mubin teu aya kecuali Kangjeng Nabi mah hanya seorang nadhir tukang nyingsieungan anu nyata mere petunjuk kade mada Kangjeng Nabi lamun peuting naik ka sopa naik Kangjeng Nabi di Mekah teh ka bukit sopa nunggeus ka Mekah mah kabayang sopa marwah mantak di Garut mah aya boga anak awewe ngaranan sopa boga anak kadua marwah jadi adik kakak ngaranna sopa marwah pas kebenaran lahir nu katilu lalaki Mina lahir deui nu kaopat awewe arpah bener aja mah lain lalagaan ini mah di keresek di pesantren Garut nu mantak budak santri mah pake lalagaan budak horeng di kasopa kamar mah teu kudu ka ditu tadi mah eta ge aya bisa ada budak dah jadi mamang nyok budak nyok kiai si ulah sok aju ka ditu udah terus-terusan eta kos kitu we budak pokokna mah sia endek kasopa kamar mah teu kudu ka Mekah tadi mah eta aya mana isuk-isuk tuh sopa tuh marwah toapan ku sia los eta ku cinta-cintana meureun ku cinta-cintana ka sopa ka marwah ka Mina ka Muzdalifah araya kabeh ka Arfah aya kabeh anakna teh pake eta ngaranna eta sopa marwah kemudian Mina kemudian Muzdalifah kemudian Arfah geus beres moga anaknya teh lamun lahir deui naon meureun nya Bir Ali meureun ya Allah ya Rabbi nah bejakeun Muhammad in huwa illa nadhirum mubin Muhammad teh anjeun teh illa nadhirum mubin Kangjeng Nabi lamun peuting naik ka bukit sopa tidinya Kangjeng Nabi mengadakan tangan ya Bani Fulan ya Bani Fulan ya Bani Fulan kan di Mekah mah bani teh turunan Quraisy turunan nu hati-hati di hareup bakal aya siksa urang maot mun urang teu iman ka Allah teu iman ka kula teu iman ka Al-Qur'anul Karim silaka di akhirat bakalna ka neraka cak Kangjeng Nabi eta tengah peuting datang subuh Kangjeng Nabi ya Bani Quraisy ya Bani Nadir ya Bani dicaritakeun hati ditarongtonkan ku kapar-kapar koes ditongton Muhammad keur naon sih gegeruan gitu ditarongtong ya Bani anu nyanakan lumayan puluhan engke geset datang ka jam 3:30 jam 4 Kangjeng Nabi turun ke masjid nah kupar-kupar koes ngaromong edan Muhammad kunaon ngagero-gero kos kitunya atunya namanya bae ulah ka urang-urang
cilaka cek jana cilaka bakal ka neraka tah mantap ieu ayat na bejakeun Muhammad anjeun teh teu edan saeutik ge teu edan make saeutik ge di mana min tidak lapat jinnah junna min jinnah edan ngaranna henteu aya minan berarti boro-boro edan gede edan leutik ente sama sakali mun dibongkar make bahasa bilaga panjang nganti hartina kitu beta urang nu maca terjemahan mah bisa kitu tapi hiji-hijina bahasa min jinnah min ia adalah min zaidah tapi asup kana isi kana jinnah teh eta teh masdar tina junna maknana edan nah eta teh maedakeun kana henteu sama sakali saeutik ya henteu tuh min jinnah naon atuh kanjeng Nabi teh in huwa illa nadhirum mubin Kanjeng Nabi Muhammad tamah kecuali hanya nadhirum mubin tukang nyingsieunan ngaawas-awas anu jelas di akhirat bakal aya neraka jahanam sing hade ulah datang ka kafir ulah datang tekang teu ngimankeun ka Allah ulah datang ka teu ngimankeun ka Kanjeng Rasulullah ulah datang ka teu ngimankeun ka Al-Qur'anul Karim urang mah kuari geus diomong kos kitu teh geus tinggal bersyukur we alhamdulillahirabbil alamin pikir ka karak hiji awalam yatafakkaru ngahaja supaya orang lebih cinta ka Kanjeng Nabi urang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mudah-mudahan orang diberi cinta ke Allah cinta ke Kanjeng Nabi Muhammad cinta ke Al-Qur'anul Karim tinggal awalam yanzuru wallahu a'lam